Anaking jimat awaking. Hidep kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidep nu ngabalukarkeun kaduhung teu manggih tungtung. Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusa. Jaga, jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, suku tina lampaheunana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidep hirup loba dulur, akur jeung salambur. Ulah poho, omat, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun giropea istuning keur hirup hurip hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking. Hidep sing sadar.